Bismillahirrahmanirrahim. Ahlu sa'adati ari iya eta nyaritakeun ahli bagja wa ahlu saqawati jeung ahli cilaka. Satana jauh kacida. Baina ahli sa'adah antara ahli bagja wa ahli saqawati jeung ahli cilaka. Balu sa'adah mangka ari ahli bagja eta idza ra'au di mana-mana ningali itu ahlus saada insanan kamansa alam maksitin netepan karena maksiat ankarutah alingkar itu ahlus sa ada. Alaihi ka itu insan fitohirdinatohirna wadahmu je ngaduaken itu alus saada lahu piken itu insan filbatin dinbatinna Walusaka jeung Ari ahli cilaka Yun Kiruna eta aingkar itu alusqwah alaihi ka itu insan tasaafyan karena ngambek nahate pihi di itu insan. Warubah masalahamu je terkadang ngaruksak itu ahlus saqwah alaihi ka itu insan. tinggalhohu kana kahormatan nana itu insan valmu minu mangngkaarijallma anu iman eta manjalma kana anu bukti ituman nasihan eta anu ngannasseatan liahihi kadulurna ituman filholwati dina waktu nyepen apa nyepen nyoorangan sepikhoolwah étant satiron tur anun nuutupan lahu kaitu aun filjalwati dina waktu nemrak wa saqwah jeung hari Ali cilaka eta Bil aksi kalawan sabalikna Iro dimana-mana ningali itu alus saqwah insanan kahijijallma alama mautin netepan karena maksiat Allahkuu tah nutup itu ahlus syakawah alaihi kaitu insan albaba kana panto wa faddahu itu ahlus syakawah hu kaitu insan pihadina itu maksiyah paha ulai mangka ari itu ahlus syakawah etala tanawaru... Tecaang naon baso iruhum pirang-pirang q panemppok hatna itu alusqwa waum sarang Ari itu halluswah Indallahhi Munggu Allah etab mubaaduna pirang-pirang anu dijauh keun Keh Hai jadi beda antara ahli cilaka jeung ahli Bagja yang Ari ahlicilakama dimana-mana ningalikah hijjijallma ke ngalaksanakan atau ngalakonan maksiate ingkar tapi Dina dhohir Anapun Di jero hatna tawa batin nama ngaduakken supaya les lesot supaya naon supaya ti namaiahna Ari- ahli cilaka ahli cilakamah Yuun karuna ingkar Kaeta si Insanante tapi karena naon ngambek naate kaeta insan lain karena karunnya tapi karena kehel ayaah jalma kermaing umpa mana karena kehul nepi kan dicarekan kusahate ku u teh umpa berarti orang teh kaupuka ahlu sakowa la mu jerohati nama naon ngaduaken supaya urutina maksiatna maka orangrang kasup karena ahluk sahada terkadang masuk ngaruksaen etali kasa Ka jalma anu ngalakonan maksiate karena kehormatan anak seperti di Wiwirang ditunggul dikuhi ah lo bawe nu ngalesotken karena kahormatan sedangngken Aririjjallma Anu Imanmahngannasaseatan kadulur nate kas sesama anak teh kududina waktukhowah naonwah teh waktu, te, waktu batur lain di muka umum gitu digerwanil gerah tulu di papa tahan anpundina nalika keur di ummah filjalwah satiron gitu ditutupan kagorengan anak tinggal Ari ahli cilaka sabalikna sabalikna tinatan entak tinggal itung we diri urang diri urang Tukawah atau wa wa sarang dimana-mana ngamaksud anjen uh tabar antah tabir antuh tabaro antah tabiro kanaennguji Anjen dan Akla rojuli karena akalna hiji jalma, fangzur. Maka kudu nempo anjen ilaihi kaitu rojul ida zakarta di mana mana nyebut anjen lahu kaitu rojul. Sahson kahijijalma Fain wajadta mangkalamun manggihan anjen hu kaitu rojul ya tupu hiber atau nguriling itu rojul ala mahmilisuin tinggal netepan kana anggapan goreng ataya kula sehingga yen ngucap itu rojul Hilna Minhu Hilna nyangka kami minhu ti itu sahho zakakana anu faala anu migwe itu sahho kada kana anu wakada jing kana anu <coughs> falam Ma kanyahuken ku anjen anbau naaribatin iturojulkhorobun eta anuruksakwalaissatuk sahhalau itu sirojul maarifatun eta anu ma'arifat waroita sarang dimana-mana ningali anjen huka itu sirojul Yakuru nyaritaken itu sirojul huka itu sahhos bikhoirin kalawan kealusan, au ykaru atautawa dicaritakan lahuka itu sahos naon ma perkara Yuufpo anu disipatan itu sahhos biddamin kalawan cacad wayah milu je nganggap itu sahos hukana itu ma alamahiliili husnin Hasanin though. Hasanin tinggal tepan karena anggapan anu alus wayakulu yang nyarita itu sirojul laallahu mudah-mudahan atau buah-buah itu sahos sahan eta anu poho Allahutawa tetap ka itu sahos naon udrun u na Allahutawa waeta tetap ka itu sahos undudrun ariudhur uma tawa perkara asbaha anunya rupaan itu madlika kana itu nukabehlam kanya hokan kuanjen an baltina husanya naari batin na itu sirojol makmurun eta anu diramken faal mukmina dasanya naaririjjal manu iman ya malu eteta migwe itu mukmin alaala mati ir di akihil muslim. kana kassalamatan kahormatandulur na itu mukmin Al-muslim anu Islam Haki ko tutul lil umri Allah aala mubiwa Bfana bimalam tanar Robbi olimna